disangut hari sincin songket Bandung Abah Haji Sahud anu bakal latar hejo sulirang pasihan pasihan jalan basaud tawis soce dikepuh di mana waktu munggaran Bapak Haji Ahang anu bageut Pak Haji Amang ayah Pak Adu Asih Bapak Haji Ahang anu bageut anu mana Pak Haji Amang daluan Pak Haji Amang gumuluh nah repan apa Haji Sahud apa Haji Ahang anu bageut Allah moal arek las Bapak Haji Ahang anu bageut mana Pak Haji Turunun Pak Haji Aman Numana Cep Agung Tikun Sinjang Songkit Bapak Nining Dei Anu Bageut aduh ciri asih Bapak Nining Anu Mana Mana Pak Haji Gerak payun heula basa tepung Bapak Haji Dodo Ibu Haji Dodo nu balakeun aduh asih urang atuh rawuh Pak Haji Dodo salam sehat Pak Haji Dodo salam nu tumulung kenapa nih ibu hajah sangatan mengaku maksud hayat inakana tapi bukti kunti mahate maning ibu aja dada tegeni sangajang tekeh emongan maksud hayang maksud hayang tinggalkan Pak Haji Dodo anu mana
Haji pare anu bakeun. Latar hejo Bapak Haji pare mana Sulawirang lomba ayaku enak mamah karma tawis suce Bapak Haji pare anu bagus tegening Pak Haji say kereta teli asing gadede tegening jungjunan kanya ngasaha nyebat jungjunan mimiti Dodo anu bageuh Pak Haji Dodo anu kumulung Pak Haji Dodo deui harepan samareke sorang ampun Pak Haji Dodo hatur nuhun pongporang di luhur gunung saung di mah mamah endet anu mana saung abdi melangkah ke pundung ka mana mapai kenana mamah endet anu bageut ka mana mapai kenana aduh mamah endet teh anu bageut ka saha abdi nyalindung mun mendak mah mamah endet sareng bapa Iwan anu bageut mun mendak Mama endet Bapak Iwan Bapak Iwan mun endet ka nyerian Bapak Iwan mama endet tu bageut aduh mama anu jauh sok tibeulat suka teuing mama endet sang Pak Iwan anu bageut Iwan anu teuing lamun panggi Bapak Iwan di batan pegat duriat suka di
Turiang dina babatu, bapak hajat, ibu hajat, nubalageun nya melah.